Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Kalawan kodo-kodar kali pitulungna Allah subhanahu wa ta'ala dina ieu saat, dina ieu wengian anu berkah, urang sadayana tiasa ngumpul dina ieu madrasah dina acara tahunan nyaeta seja takrim ta'zim ngamuliakeun ngagungkeun ngagungkeun kana kelahiranana kakasih urang sadayana buktasna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kahatur kapayunan sadayana wargi kasepuhan, bapak-bapak, ibu-ibu, pemuda-pemudi sadayana hadir, jamaah sadayana hadir. Hapunten kana di luhur. Maafin di atas sedikit. Bukan usul saya, tapi anak-anak yang bikin begini. Isin biasanya dihanap. Panginten sababaraha majelis kapengker urang sadayana, baik majelis maulid di mana-mana, oge majelis tiap malam Selasa, naon-naon keterangan baik ayat Quran anu ditafsir, dauhan-dauhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asar para sahabat, aqwal para aulia sareng para ulama anu nerangkeun tentang kautamaanana urang sadayana nyemut kana kelahiranana Rasul sallallahu alaihi wasallam, hikmah rahasia tujuan aranjeunana nyemut kana kelahiran Rasul sallallahu alaihi wasallam terus dibahas ya secara tuntas. Intina mah mudah-mudahan naon-naon fadilah, khasiat, manfaat, berkah, cahaya anu aya dina masalah Maulid Rasul sallallahu alaihi wasallam sing kapetik buahna ku urang sadayana zahir batin dunia akhirat, itu kan dina sagala masalah sareng kaayaan utamana sing dijantenkeun minal muhibbina fihi wal mahbubina ladai. Urang sadayana cinta ka Rasul, urang sadayana sing dipika cinta ku Rasul. Sabab dasar urang sadayana rieu mumpung di dieu teh karena aya rasa cinta ka Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan ngabuah dauhan Rasul sallallahu alaihi wasallam, man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sing sajama anu buktos cinta ka kami, maka manehanana bakal babarengan jeung kami di jero surga. Intina sakitu. Tas kajantenan di zaman kapungkur dugikeun ka zaman ayeuna. Dunia Islam, baik salatin, para sultan, para raja, baik aulia, baik ulama, hatta rakyat biasa, itu kan sadayana ittifaq, sadayana ijtima, sepakat karena ngamulai kelahiran Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tapi ada segelintir orang tidak pungkur sebab di mana-mana datang hak sok aya datang anu batil. Tapi idza ja'al haqqu zahaqal batil, ketika datang hak itu kan anu batil bakal hancur. Di zaman Rasul, zaman sahabat, zaman tabi'in, zaman ulama-ulama kapungkurukeun ka ayeuna, masalah memperemut kelahiran Rasul yakin pada ngalaksanakeun. Kali-kali di akhir zaman aya segelintir orang anu ingkar karena masalah memperemut di kelahiran Rasul sallallahu alaihi wasallam. Urang kudu kiat keyakinan. Ulah sampaikeun ka keyakinan urang terus terang terus ngadangukeun di sepuh-sepuh di guru-guru urang. Ayat Al-Qur'an ditafsir, dauhan Rasul, dauhan sahabat, para tabi'in, para aulia, para ulama tentang nyemut kelahiran Rasul teh kumaha. Senjatan keyakinan nu paling dina manah urang jeung emutan urang. Ulah kaboda jeung kaganggu kabengbat ku segelintir orang anu nyarios lain-lain dina media ya, utama lainnya zaman media sosial. Kadang
sampaikan ka sabaraha kapungker di kota aya jalmi anu nyebarkeun seratan di awur-awur di mana-mana. Dina teh seratan maranehanana duka naon kahoyongna, duka naon tujuanana. Dina teh seratan nurikeun ka eta jalmi-jalmi anu gabung dina ngadamel seratan nyebatkeun bahwa hadis-hadis tentang Maulid Rasul sallallahu alaihi wasallam sadayana hadis palsu. Cek aranjeunana. Jadi kan sampaikan di bawahna di tungtungna eta seratan disebarkeun aya nanti sesuatu di garis bawah manehna lamun jamah jiga nu nahina ka urang. Tapi kan kaya bahasa ngaji hadis teh singleres, ngaji hadis teh kudu jeung mustalah hadisna kudu apal asal usulna hadis di mana jeung kudu mustalah hadisna. Masya Allah. Kalau orang sadayana oke, kalau jami-jami anu ingkar kana Maulid Rasul sallallahu alaihi wasallam, cobi awas di kitab. Kami gaduh kitabna, kami tak aya kitabna pesen. Dan yang gampang tinggal ngalian HP pesen ke mana, hatta pesen ke Mesir bisa. Ini kitab pangawalna yaitu kitab Tariful Ihtifal bi Maulidin Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam karangan Syekh Ahmad Al-Bana Al-Misri. Gitu kan? Dina eta kitab Tariful Ihtifal hanya ngebahas secara luas sejarah gitu kan pelaksanaan Maulid Rasul sallallahu alaihi wasallam, kumaha dawuhan Rasulna, kumaha ayat Quran ditafsirna, kumaha dawuhan sahabat, pokoknya tuntas sampai ke terakhir nerangkeun tentang jami-jami awal ngagungkeun pisan masalah Maulid Rasul sallallahu alaihi wasallam. Itu kan kumaha sejarahna dibahas tuntas. Kedua, Allah yarham sepuh urang sadana, guru urang sadayana karesana Sayyid Maliki kata Nabi Buya Malikinya Sayyid Muhammad bin Ali bin Abbas Al-Maliki. Anjeunna ngarang kitab kirang langkung 80 kitab dalam berbagai masalah ilmiah, termasuk anjeunna ngarang kitab tentang masalah-masalah anu aya kaitanna jeung Maulid Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tapi perlu urang dikaji kitabna. Tiga di galuh tiga gaduh di kitab. Nyata kitab Al-Bayan wa Ta'rif bi Maulidis Syarif. Ya, nyata kitab dicetak ku percetakan usai nyata Darul Hawis sareng Darus Sanabil. Ya, biasa pesen ka mana-mana gampang sa kitabna terus dicetak. Kadilu kitab karangan Syekh Muhammad Abdul Majid Al-Malibari Al-Hindi, sebagian ulama besar India, ya, sebagian murid anu kaange jeung ketika saya Husain Maliki. Anjeunna lahir di kota Malabar, India. Anjeunna sebagian lulusuran pengarang kitab Fathul Muin. Saya mengarang Fathul Muin teh urang India, urang kota Malabar. Anjeunna sebagian lulusuranana. Jamina masih aya. Paling salukureun saali. Ya, anjeunna ngarang 40 kitab langsung, di antaranya kitab tentang dalil-dalil Maulid Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya. Putilu ieu kitab ge cekap. Ngan anu langkung sae ngaos kitab jeung teh mengkaji kitab Al-Bayan wa Ta'rif karangan Sayyid Maliki, malah ieu kitab tos aya terjemah bahasa Indonesiana. Cobi pilarian ya pesenkeun ya. Sok kaji urang kumaha namun urang langkung yakin teu teuing batu lain-lain. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ieu hiji nikmat ke urang. Aya ulama nu nyaah, aya sepuh nu nyaah nu bingeun memperjelas ieu masalah. Ibarat urang ngagaleun bubuahan pasti kedah ka pasar bubuahan atau lagi ka blok bubuahan. Milari daging ka blok daging atau ka pasar daging, milari lauk basah kudu ka pasar ikan atau ka blok ikan, bakal menangkap. Lamun urang milarian hayang nanti kenging melon aprak-aprakan di pasar ikan, di blok pasar ikannya mau menangkap. Ya gitu deui, kedah insop
kedahna urang yakin insaf ngan jalmi-jalmi nu ingkar kana maulid tapi karena hina ka urang kedahna teh insaf sok baca eta kitab kaji eta kitab kali-kali lamun teu asli untuk mengkaji itu kan kembali karena diri arahnya berarti aya niat lain jeung aya kaasup dina diri arahnya saya tanya hiji nanti tambih diperintah ke urang sadaya amin ya Allah ya rabbal alamin. Saterasna urang sadayana miemut kelahiran Rasul teh ti kaping hiji maulid kene setiap urang majelis di mana wae diniatan sejak menemut kelahiran Rasul sallallahu alaihi wasallam. Itu kan pokoknya itu kan Rasul sallallahu alaihi wasallam nur anu awal diciptakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Dina eta nurna Rasul Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun ieu alam semesta anu luas dunya jeung akhirat engke nu bakal kaalaman ku urang sadaya. Ketika Nabi Adam aya babu Hawa aya dirusutun ka muka bumi anjeunna janten khalifah di muka bumi akhirnya turun temurun sampai ke ieu cahaya Rasul sallallahu alaihi wasallam aya di rama anjeunna nyaeta Sayyid Abdullah nikah sareng ibuna nyaeta Sayyidah Aminah. Ketika Sayyidah Aminah nganut mana eta cahaya ngalih kana sarirana Sayyidah Aminah. Ketika lahir Rasul sallallahu alaihi wasallam di alam semesta itu kan yakin cahaya anu tadina disimpan ku Allah dirahasiakeun ku Allah akhirnya gelar ka muka bumi dengan tujuan mana rahmatan lil alamin karena jadi rahmatan sakabeh alam. Saur Rasul innama bu'istu liutamima makarimal akhlak. Ketika jalmi-jalmi anu ingkar kana maulid Rasul sallallahu alaihi wasallam lamun ngemutan kadang ayeuna itu kan jalmi-jalmi anu tadina ingkar kana sesuatu amal akhirna sok nanti ngamalkeun eta amal anu tadina anjeunna ingkar kana eta amal kadang dengan bahasa anu benten. Ibarat zaman kapungkur sok seueur jalmi nyuhunkeun cai ka ajengan ka ustad ka aceh ka kiai keur nu teu damang keur anu jalmi-jalmi anu sanes nyebutkeun eta teh dukun mereka cai ka dukun padahal buku ajengan teh gaduh pasanten nu dibacakeun teh ayat Quran. Ketika jalmi-jalmi yang ingkar menakan keterangan dina hadis-hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam padahal dina kitab karangan Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah yaitu kitab Zadul Ma'ad panjang lebar dunia tentang masalah lamun ilmu teh saya ngaduana ieu cek bahasa Arab disebut nate ruqyah cek urang sunat mah jampe akhirna manehna menakan keteranganna karek buuh nurutan ya dan kadang-kadang aya kalimat naon teuing tukang teuing sisi teuing setiap teuing mah ya akhirnya koyong ngumpul maneh sampai dina mana ingkar karena eta jumpa jampe ngajampe cai kudu aku ayat Quran baheula ingkar tapi aya menakan keteranganna akhirna manehna tanpa proses pengalaman anu panjang tanpa tajarub ya tanpa tajarub akhirnya manehna nyumputkeun kalimat jampe dina bahasa Arab ngajampe cai akhirna cenah naon ruqyah cek urang teh hong terang bahasa Arab urang terang hong eta ruqyah teh kan ngajampe hati ruqyah teh ngajampe gitu kan ketika dihongkeun gitu masya Allah ya walhasil masalah ruqyah urang mah kudu nuturkeun jalur sepuh kapung teu ngaduaan saya tos ulah bahasa ruqyah akhirna kalangun jami sehat di ruqyah kadang pangmosan ke ruqyah akbar anu tadina damang jadi bubuk ngamuk katanya gitu
Karena mana aya mau lupa di batu, aya singa keur bobo di payung, itu nya buka itu. Ya, kita gambaran ke orang sana, orang musawajahna. Contohnya gitu, masalah-masalah gitu, termasuk itu kan masalah anu sok rame di urang kampung mana nasyid, anu ahli nasyid disebutnya munsyid, ya, musik Mesir kia, musik Turki kia, Yaman kia, Jawa kia, Sunda kia, musyidnya. Akhirnya mana di urang bahkan biasa, kadang kurang ngejeringan, tahun jeringan, ya, terbangan, kebanaan. Akhirnya marahan anak hutan dengan musik-musik anu analog, ya, dengan musik-musik anu analog. Tanpa sadar, akhirnya mana ngalanturkeun lagu-lagu anu heula manehna kana eta lagu-lagu qasidata manehna nyebutkeun musyrik. Masalah maulid. Akhirna mana barudak-barudak santri urang ieu nulutan marawisan. Kadang alatna tina teh marawi serbana jadi kalampungan karena ordernya alat kata kitu. Padahal barudak kembali deui nya karena alat-alat anu yang disebut urang kan. Akhirnya aya lagu masuk dijadikan puja rame juga, gitu kan? Tanpa sadar pada eta teh nyambutna jeung muludan. Lamun urang mah teu aneh, lomba rebana, lomba jeringan, kabur jeringan, ya, terbangan geus teu aneh. Tapi lamun aya lomba naon nasib kumaranehna aneh, ya aneh, kayak gitu. Akhirnya tanpa sadar manehna anu tadina ingkar kana naon geus eta qasidah manehna ngalantun kereta qasidah. Yaumul wiladah kal bidayah lil hidayah. Eta teh mauludan, mauludan dia mutan urang. Yaumul wiladah, hari kelahiran Rasul kal bidayah lil hidayah. Seperti awal permulaan kamu hidayah itu betul Allahnya eta hudan lil muttaqin. Huda wa nur. Tanpa sadar teh muludan dilakukan kemana sorangan dilombakeun ditilai ku juri-juri. Kadang jurina 3 Indonesia di Indonesia teh aya nya juri di Timur Tengah. Para musisi di Indonesia suku. Ya, kemarin kamu urang sadaya. Tapa urangna urang sadaya. Muludan dipertentangkeun tentang itu kan masalahnya dibacakeun kemana masalah. Eta mana kamu tanya urang sadaya. Ketika Rasul gelar lahir ka muka bumi, cahayana sampurna, zahir batina aya. Berjuang Rasul lebihkeun ka akhir hayat. Ketika Rasul wafat, ya, ringkas atas mangkar eta khulasana intisarina. Ketika Rasul wafat, sabada Rasul berjuang nyanyaan. Wafat Rasul, cahaya anu aya dina salilana Rasul. Ketika Rasul gelar ke alam dunia, aya 2 cahaya. Hiji nur nubuwah, kedua nur wilayah. Nur nubuwah cahaya kenabian, cahaya risalah, cahaya kerasulan. Ketika Rasul wafat, kan sangat wafat kuro Rasul sabsaur Allah tadi diauskeun ku kersana qori wa khataman nabiyyin, bahwa Rasul teh Nabi Muhammad teh utusan Allah jeung panutupna para nabi. Ketika ceuk Allah panutup para nabi, ieu surah ieu ayat dina surah Al-Ahzab. Surah Al-Ahzab disebutkeun surah Baitun Nubuwah, rumah kenabian. Kitab teh surah Al-Ahzab sebagian surat anu perlu dikaji diperdalam ku urang. Sabab seseueurna hampir sadana berkaitan sareng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya. Dia sebutkan walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin, bahwa Rasul teh Nabi Muhammad teh utusan Allah jeung panutupna para nabi. Lamun Allah nyebutkeun kitu mah nya aya di nabi jeung rasul, yakin moal aya. Akhirna aya hukum teh tafsir bil hadis, tafsir bil mansur, seperti tafsir Abdul Mansur Imam Jalaluddin As-Suyuti. Sahur Rasul sallallahu alaihi wasallam nyarita nafsiran ieu ayat Quran. Ana khatamun nabiyyin la nabiyya ba'di. Kami panutup para nabi, moal aya di nabi, moal aya di rasul sabada ka kami.
mata titik orang kudu yakin cek Quran cek hadis kieu. Ketika orang menakan aya jalmi walaupun bisa nyebar di awang-awang, bisa lumpang dina balong, tapi nyebutkeun urang nabi, urang rasul tong dituturkeun. Pun tong ningal anehna, tong ningal nu aneh-aneh wae. Tong hayang nu aneh-aneh wae. Sing yakin moal aya di nabi, moal aya di rasul sabada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabab nur nubuwah kacana nganturkeun. Saya karena biasa Rasulullah kacang kantur ke malai Nabi dia, malai Rasul dia, sabada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anunya saat tinggal nur wilayah cahaya kawalian. Ya, di cahaya kawalian Rasul didawuhkeun dina itu kan dua hadis kalau Rasul sallallahu alaihi wasallam al-ulama'u warasatul anbiya. Para ulama teh ahli warisna para nabi, sabab nabi rasul utamana nabi urang sadayana Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teu ngawariskeun harta, teu ngawariskeun tahta, tapi ngawariskeun ilmu jeung amal. Ya, pusat aya ilmu jeung amal eta mana? Quran jeung hadis. Terus mana? Kaduana Rasul sallallahu alaihi wasallam ngadawukeun ulama ummati ka anbiya ibani Israil. Para ulama di golongan umat kami lil ibarat nabi-nabi di Bani Israil. Jadi peranna teh lil ibarat nabi-nabi di Bani Israil kusabab geus teu aya di nabi moal aya di nabi sabada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akhirna berperan saha para ulama. Hadina ulama teh ulama billah wa bidinillah wa bi ahkamillah wa bi alaillah sampai ke akhirna. Ulama anu terang ka Allah, terangkan agama Allah, terangkan ilmu amal sebenarnya. Akhirna ulama ke zaman sahabat tabi'in kabehanana lamun ka aya ulaika ala hudam mir rabbihim. Sadayana keng dituduh di Gusti Allah sabab ahlina. Aya kabagi-bagi, aya ulama anu bagian naon teh ilmu akidahna, anu bagian fikih peribadahanna, anu bagian tafsirna, anu bagian hadisna urang mah tinggal nuturkeun. Ya, kemudian membahas puas ini dibahas puasnya masalah itu kan intinya gitu. Urang kudu nuturkeun naon eta cahaya wilayah, cahaya anu diwariskeun ku Rasul ka para ulama. Ilmu jeung amal anu besarna kitabullah, Quran jeung sunnatna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Hatta dina amal. Ya. Urang kadang-kadang lamun ningali sepintas tanah roti pakantos bismillah terus loba. Asna ratibul hadat kitu kene urang bisa di sunnah wa ya, sabab mana imam, syekh, wali, guru nyimpen sagala rupana dina kawin. Teh nafsuan dalam risalah. Ya, kayak yang saya berarti ada saya berarti atau saya berarti terus apa itu kan sadayana kata seperti saya berarti ajaran mana arahnya nana nyimpen ilmu, nyimpen amal, nyimpen pengetahuan, nyimpen kemarifatan, nyimpen rahasia, nyimpen didikan, nyimpen warahan, nyimpen kaumah dina eta wiridna. Ya, nggak urang teh kedah nyebut karena kemampuan. Ilmu naros dan hati tentang ijazah ratib al-jilani, ratibna sedang berkodir al-jilani. Mana wae tapi kulbu nage 1000 kali. Di bawah ratibul hadad anu kulbu nanti kali masih loba nu naik repot. Ya. Ratib sedang berkodir jilani kulbu nawe 1000 kali. Sesana bacaan 100 tak yang mau tilu siki itu kan tungtungan anu mimpina terus itu kan anu lirina nggak boleh ke kanan nggak boleh dekat itu kan kanan ke kiri nggak gubrak ke harut menjengkang ke pongkak ke ibunya kumaha coba gambarannya boleh sana tinggal suri tauladan ulang sadayana Sayyid Ahmad Zaini Dahlan Al-Jilani Jumsuran Sahabat Qadir Al-Jilani.
Namun anu disebarkeun ku anjeunna Rabiul Haddad. Ketika anjeunna di Mekah, waktu besar Mekah, guru besar sadayana, anjeunna ka muridna mirek hiji aturan. Ulah waka keluar di masjid sabada salat Isya kecuali beres heula maca Rabiul Haddad. Intinya gitu. Sayyid Ahmad Zani Dahlan cepengan amalna kitab Al-Maslakul Qarib likulli nasikim munibun karangan Habib Thohir bin Husain bin Thohir Pahlawi, guru jenderakana Sohib Sulam Taufik Sayyid Abdullah bin Husain bin Thohir Pahlawi, mu'alif qasidah Ya Arhamar Rahimi. Ya gitu. Gambaran ke urang sana studi kauladan ke urang. Nah, Sayyid Ahmad Zani Dahlan menyebarkan wali panjiran. Umat dari urusan bulan kabur. Ya. Dari urusan kabur. Orang saya amin ya Allah ya Rabbal alamin. Biasanya orang khusus, tapi anu disusun ku arana aya asli. Emutan sejarah ajana Rabiul Haddad. Umar Al-Haddad eta nyusun ratib jeung kan ratib Al-Haddad Umar. Ya. Kedua, emutan Syekh Umar bin Abdurrahman Al-Atas. Itu kan justru Rabiul Atas nuringan waktu pendek segitu bari bacaan itu kene. Tapi naon sih? Hatta Syekh Umar bin Abdurrahman Al-Atas wiridna kurtilu. Hiji Rabiul Atas, dua wirid tauhid, tilu aku kunut wiridna katilu. Setiap ayah murid dijazah ke anjeunna di ijazah Rabiul Atas wirid tauhid ringkas pada asal dibacana sareng doaku kunut di awas tengah bumi. Kadang-kadang Syekh Umar bin Abdurrahman Al-Atas kepulung sawengi di ba'da isya beres ngawas murid-murid sampai ka dor adan subuh nu dibaca ku anjeunna mana Allahumma hdina fi man hadayt wa afina fi man afayt. Bayangkeun sabar rek maca doa kunut. Ya, ayeuna urang kadang-kadang apa sujud sahwi data apapun. Ya, kadang-kadang mana ayeuna urang itu kan jadi golongan jamaah anu teu kersa kunut kan gitu. Seungkeun Syekh Umar bin Abdurrahman Al-Atas semalam suntuk nu dibaca aku kunut. Tafsir Bahtinani Al-Muradul Ma'ani Al-Awani anu dikarepkeun eusi lain cangkang. Nu dikarepkeun mana eusi gelasna lain gelasna. Kadang-kadang aya gelasna mirah, kadang-kadang aya gelas tina dalam tina alu tina batok beuteutna cikopi. Aya gelas hargana 3 juta. Hanya anu tujuan mah cikopina kene lain gelasna mahal digigel gelas. Dieureut komo. Ya, yang kitu dina wirid Allahumma hdina fi man hadayt. Sok emutan ku urang ieu teh urang teh mana di ka Allah nyebutkeun dihilhakeun. Segi hijikeun segi surukeun jeung jalmi anu masya Allah. Allahumma hdina fi man hadayt. Mun Gusti Allah moga Gusti maparin pituduh ka abdi dibarengkeun fitnah ieu. Dibarengkeun dibere pituduh teh dibarengkeun jeung jalmi-jalmi anu tos diparing pituduh ku Gusti. Rasul, Nabi, sahabat, wali, ulama, guru-guru kitu gimana daya dirinya teh. Ya, atawa mana anu paring pituduh jiga pituduhna eta paring pituduh ku Gusti. Ya, gambaran pokasana ulah laworakeun dulu. Kadang-kadang saur sebagian sepuh lamun urang teh apal doa geus doa asa urang kakak diamalkeun diwirikeun ku urang masyaallah langsung ke Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya dari mana kembali ke urang tadi teh guru-guru bukan sarupana teh dina wiridna termasuk Rabiul Haddad. Pentingna urang anut anu dipayun anu ka ulama. Sab Rasul ngawariskeun ilmu jeung amal teh ka ulama. Ulama ti golongan sahabat tabi'in eta anu dituturkeun ku urang sadayana. Sabab nur wilayah aya dirinya nur kawalian cahaya kawalian. Maksud saya kawalian teh cahaya ilmu, cahaya amal, cahaya kitabullah, cahaya sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu kan ayana di ulama. Ayana di arahnya. Orang tidak nuturkeun ka arahnya.
digantenkeun jalmi-jalmi anu caket jeung ulama nuturkeun ulama. Aya hiji bahasan anu penting ke urang sadaya khususnya di Indonesia di tanah Indonesia. Islam datang ke urang kumaha, Islam aya di urang kumaha. Tetep sagala masalah ge aya awalna, aya asal muasalna, aya sabab musababna. Termasuk ayana Islam di Indonesia. Sedangkan Islam pusat teh ngawitan di tanah Arab di Timur Tengah nu jauh. Tapi nah Islam nepikeun ka di Indonesia. Nepikeun ka Indonesia teh Islam teh termasuk anu dikenal karena aya perbedaan jeung nu lainna, perbedaan dina saena. Nepikeun ka lamun urang ibadah haji, jamaah di Indonesia teh sok dibanggakeun ku nagara anu lain. Indonesia ieu diangkat jempol. Karena ada sesuatu istimewa dia. Saha membawa Islam ke urang. Itu kan Allah yarham Habib Alwi bin Tauhid Al-Haddad Mufti Johor anu ngawitan salik di Indonesia alami. Ya, terus anjeunna sasarangan jeung Habib Aminoto sareng bayi Abdul Hanan cucuna Mbah Nur Yai Wanara Raja anjeunna ngadulikeun SI awal baru asli. Tapi ketika Habib Alwi bin Tauhid Al-Haddad ningali pergerakan Indonesia jajahan kumaha akhirna anjeunna tidak senang. Akhirna anjeunna mentas ka Malaysia. Lebet ka kerajaan Johor. Akhirna anjeunna diangkat ku nanti Kesultanan Johor janten Mufti Johor ngagentos Habib Husain bin Salim Al-Atos Mufti Nusa Aceh. Karangan kitab anu seueur termasuk anjeunna ngaran kitab Tarikhul Islam ilal Masyriqil Ba'id, sejarah penyebaran Islam ke timur jauh. Dirinya disebutkeun kumaha penyebaran Islam ke timur jauh. Dan maksudna timur jauh teh tanah Indonesia, anu baheula disebutna tanah Jawa. Penyebaran Islam menduduki ke Makkah Ustari kasar Ustari mah ya Islam karena negara tempat imigran tiap penduduk negara di mana. Jadi Ustari mah seolah gabungan tiap negara ayat itu. Nah, jadi penyebaran Islam sampai ke tanah Indonesia, tanah Jawa. Sanunyana anu disebut cek bahasa Arab al-awliyaut tis'ah, para wali anu salapan. Tapi bahasa orang masuk disebut wali songo. Wali songo kalawan tilu tahapan. Wali songo tahap awal, tahap kedua, tahap ketiga. Ketika orang ayat ziarah wali songo, eta teh wajar jeung misti sabana urang nganuhunkeun ka anjeunna. Gitu kan adat tata krama keadaan karena anjeunna melak Islam di urang. Membawa Islam ka urang. Sudah kerbahula zaman di urang kumah. Ya. Nah, di mana wali songo teh tilu tahapan. Tapi lamun urang sareng aya wali songo rata-rata ngasarahan wali songo tahap akhir kecuali aya sabaraha hiji anu sajalur. Karena ini urang jarahkan Nasih Jumadil Kubro kata Nabi saya Jumadil Kubro saya Jamaluddin Al-Husain Mojo Agung Mojokerto. Pak aya tahu wali songo awal. Wali songo awal eyangna Sunan Ampel. Ya. Mana eyangna Sunan Ampel. Jadi Sunan Ampel kamana teh Maulana Ibrahim Asmoro Kondi Palangtuban. Said Ibrahim Asmoro Kondi Palangtuban putrana Maulana Jumadil Kubro kitu. Nah, tak kesambet karena jalurna kadinya. Seseueur nama maka wali songo tahap awal mah daerahna terpencil, kadang di tengah kampung terlebat bus, ya. Jawa Barat sabaraha hiji, Jawa Tengah sabaraha hiji, Jawa Timur sabaraha hiji, wali songo tahap awal. Dan walhasil kusabab anu nolak agama Islam, anu agama Islam ke Indonesia teh wali songo jeung